Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Aduh, eta cepopon, eta aduh berita bagi-bagi. Lelah. Cek, atuh cek. Muni mak gitu. Hei! Benang, siap pantesan hayang ti heula. Batur mah dituan Kang Dodi Kiwari nungguan oge. Bebas gitu, palingan kelernya kosong-kosong ning. Bisti, iya mah bisti. Kang Ira punten. Aduh, bantuan pernapasan lapot. Hah, kayak Berubah Luas. Kak. Tajam kan aja. Mode we mah. Iya tirang sangu haneut mah biasana gurih lemas sareng sangu bari. Sangu bari dipurulukan gurilem ngangge puruluk gepuk. Aduh, teh ngawak teh cak-cak ngurag. Tidak marisol Si karacak ninggang batu lawan jadi legok. Tuh. Tai cak-cak ninggang kanu sangu di lembok. Awon. Nya teh kengeng eta teh. Pantesan bayuh nya. Ye. Teu terang teu damangna terang-terang mamayu. Kacida aduh. Tapi abi mah nya punten Kang Ira, ieu kau kasadayana. Ieu katuangan orang Sunda teh ieu pisan. Tong sagawayah ku urang kabongroy ku tuangan luar. Wah. Kahiji mahal, kadua mata piboroseun nu kieu gurilem. Aduh. Remes. Pedo atuh. Aduh, cilok. Pokona mah nu penting mah seubeuh. Tuh, turutan mah cepopon, hobi narge mamam. Pantesan bayuh yuk. Temeuna kitu ceusa ngarupa oge anu make teuing mah picilakaeun. Seubeuh teuing tinggal nepi ka kembung kitu. Tapi can apaleun teu nanaon, nu penting mah ridho. Abdi mah ridho ngopi gurilem. Oh, eta lain masih kena dibahas gurilem. Teuing beki-beki tinggal gurilem. Nya teh da keur gunana cepopon, yo ho dalam punten kira gitu. Hoyong, Bade nambih deui. Nya atuh. oh, yo candak we. Nuhun. Siapkeun. Hakan yang kelerna neng nya. Sok kagok gitu. Nggak usah mun kitu mah. Capek gini jadi host teh. Nah, kunaon gitu? Kuncat gincit ka ditu ka dieu, kudu ka dieu. Eta mah koordinasi. Si koordinasi itu udah capek lah. Ieu, pan aya paribasa geuningannya gawe mah naon wae. Nu penting mah capek.
Eta. Nah, eta tina capekna tangke jadi matak. Kuduna urang teh bersyukur. Yeuh, batur mah gawe beunghar. Urang-urang mah pan gawe tipes. Tak eta. Tuh. Kadang-kadang oke, gawe duitnya diinjem. Aya gitu kan. Saha ku lanceuk? Nya kitu teh. Parantos uninga sadayana oge. Nah, kang rumahnya gini ya. Ya tuh sok atuh. Sok atuh. Mangga Ayo, lajeng ayo. Mangga. Cak, lajengkeun cak jeung keleuran. Aduh, Namun rek ampun. keluar teh ngomong naon dan ngageur ya, aca bae. Padu Jeung urang teh heueuh we. Padu omong we eta mah, amin mah duh, ampun. Tapi kayak geus sabaraha episode teu ngarti nu. Geun bae haminan udah karena ge amin. Hah balik deui Mang Capat urang kalah teh wah ti Kang Ira. Urang nuntut ilmu deui. Nya. Kala tapi Sok, kalau ieu kumaha. nyerupkeut heula. Mangga cing raos. Da ilmu mah kawas seperti uncal mah moal beurateun ku tanduk. Tapi teh ilmu tungtut dunya teh gableng. Dunya siar maksudnya. Gitu teh Kang Ira punten ieu. Mangga. Nah aya ieu mah buku atau nepi tulisan anu ngajantenkeun panduan hidup orang Sunda di zaman kapungkur kangge kabiasaan sareng tradisi kegiatan hirup orang Sunda. Itu Nah. tah. Saya Mang Cepot matarusan teh. Nuhun. Eta teh yaktos aya tangtosna. Margi budaya Sunda ge nganggaduhan huruf sareng aksarana. Upami Nuhun. saur ahli nama anu kasebat ahli filologi teh eta langkung paos gitunya. Mohon. Janten saurna seueur ratusan gitunya manuskrip atanapi naskah kuno anu ayeuna teh disimpen di museum utamina mah atanapi di arsip-arsip nasional gitunya. Anu diantawisna anu kasebat anu abi terang sakediknya aya sisa Kandang Karesian, Amanat Galunggung, aya Carita Parahyangan, Bujangga Manik, Kakawin Paningkes, Kakawin Tatanen, Sang Sagarupina. Tangtosna tiap tulisan eta masing-masing ngagaduhan eusina pangaweruhna nya aya nu ngeunaan ajaran etika kahirupan, eusina ngeunaan tuntunan kumaha berperilaku kepemimpinan Sunda, Anu disebut ciri wanci cara mangsa teh anu ngeusina tentang pengetahuan alam lingkungan gitu, Mohon. cara tatanen dan aya gitu. Lemawi ieu hiji PR ageng tangtosna kanggo urang. Naon anu kasebat buku-buku atanapi tulisan-tulisan pangaweruh eta anu masih kena dina daluang, dina keropak gitu nya. Ieu kedah aya naonnya kawuningan galih oge aya kapanasaran, oge aya motivasi ti urang-urang zaman kiwari pikeun ngatranskripsikeun kitu nya, janten ngaalih aksarakeun tina tulisan-tulisan aksara Sunda heubeul. Karena panginten tulisan Laten kan umumnya orang ayeuna tiasa maca huruf Laten ya. Terus engke diterjemahkeun, dipesek ku zaman kiwari, dipadungdengkeun ku para ahlina, didangukeun ku urang-urang sadaya masyarakatna. Sugan saseureun sabeuneureun aya anu tiasa kacangking diangge dina kahirupan zaman kiwari. Jadi teu leupas antara bihari kiwari supagi teh teu leupas. Margi di mana-mana bangsa-bangsa nu gede ieu teu leupas tina ciri-ciri budaya bangsana. Jepang tangtosna maju tetep teknologina, tapi ciri Jepangna aya kan? Huruf aksarana sareng sagarupina, etikana sok urang Jepang lamun misalna salah atanapi naon anggar we tungkul kitu ti baheula. Apal kana nilai-nilai anu tinu warisan karuhuna. Ti mana pamianganna nya panginten tina muka tulisan-tulisan tutungkusan baheula. Bangsa-bangsa di mana wae anu ageng tangtosna kumargi tetep ngajaga cara ciri budaya sewang-sewangan. Tapi kieu Kang punten ieu nya kapotos sanes ieu mah. Da geuning kan lamun urang ieu nya rek diajar nyunda, boh tinu rek tulisanna, boh tinu gayana nanaonna moal sok disebut kampungan. Nya eta teh nu kasebat pembunuhan karakter teh. Di urang teh jadi leutik hate Kang. Tah nu mawi tadi teh urang kedah aya kawani sareng kadaek teh geuningannya. Margi ya upami urang salamina teu aya jiwa kanggo teras ngamumule budaya bangsana, budaya masyarakatna atuh kumaha bade majeng bangsana kan gitu. Da ayeuna mah nya ku zaman kiwari tong boroning maneh cenah teu meunang kitu, teu meunang kieu tanpa disadari ku urang nyerep sadaya pangaruh-pangaruh bangsa luar, budaya-budaya anu berkembang ayeuna eta ge bagian tina urang ngalindih kadese. Nu mawi urang teh ulah nepikeun ka kaelehkeun dina hartos kaelehkeun teh kalindih. Tapi orang justru dina mayunan kahirupan bangsa ayeuna naon anu jadi ilmu pangaweruh karuhun-karuhun urang kapungkur
Yuk urang gali deui, yuk urang angkat deui, urang terapkeun, diluyukeun sareng ciri wanci cara mangsa zaman kiwari. Gitu. Nya luyu serang paribasa geuning martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budayana hancur, tangtu orang rakyatna ge rusak. Da eta ciciren bangsa teh kitu panya. Kamu aya nu apa kana budayana lintang ti bangsana. Gitu. Laras. Wah, Pernah laras. pisan ya. Benernya. Kamari mah ya. Karunya geus sekali dibahas itu. Berapa kali itu? Oh, geus ieu teh. Aduh. Kita enggak bahas pedalan karunya. Oh. Oh, gitu nya. Kumaha tah Ari lanjut, kapungkur benernya karun-karun urang tuturna dikumahakeun hungkul Kang, apakah ngan didongengkeun hungkul, dicaritakeun ataupun kuno metode nu sanes naon ieu? Seueur padikana aya anu kasebat tradisi longser eta dina drama-drama. Aya dina padika tradisi tetembangan. Ditembangkeun, aya dina pencak ge eta tradisi nilai-nilai anu dirupakeun dina gerak nya tari gitu. Jadi tembang, gerak, rupa, gambar, bentuk, seueur rupina. Ari eta tah perkawis nembang teh. Tembang. Nya nembang berarti jalmina mah nembang, eta nama tembang. Ji, ari Kang Ira tiasa tembang. Sugan bae dipecak ieu teh. Cobian atuh. Ari ahli mah henteu ngan tiasa tak karuhun kapungkur ge sok nyimpen nilai-nilai pangaweruh teh dina tembang. Oh. Urang cobiannya. Cobiannya nya. Ayo atuh kela pan adu ambil penembang mah kedah siga artis. Oh nya, tenang. disiapkeun mikrofon pelunas hutan. Siap aya teh. Iya. Mana lang? Mikrofon pelunas utang mah kitu mah tuh meuli mau dua atuh Mang Prim. Yang saha cepot. Tapi hapunten nya Ah, abdi mah sanes ahli tembang. Kan ieu mah resep we. Aduh, nuhun. Perumpamaan anggap we abdi teh artis. Anu ku ieu Mang Prima anu Kumaha? konser tadi ku pencak. Nya. Tah, haleuang. Urang cobian nya. Mangga. Pan ari tembang teh kada dipiring ku kaca pisang suling. Oh, Kang iya. Mang Jibot, Mang Sanjay, Mang Erlan. Sayogi, ayo. Siap. Nada dasarna lah Pak, ieu beli ieu. Nah, kan sakitulah ieu. Nah, simkuring bade nembangkeun dina Wanda tembang Sunda papatet. Tah, tinu Pak. Iya, Kang Ira dari nyanyina. Ya, Ah, sok deh. cobiannya. Daweng diajar ludeng jung nangtung wawuh kakujur ajeg teut kapangadeg hurip ing wang hurip ing sun jirim jisim pangancikan roh hurip nyawa lan sukma gumulung sabuder awun gelar patarema rasa sampurna jati ning Sunda ta Ieu teh papatet rumpakana Rama Pangeran Jatikusuma. Upami dipesek nya tadi jung nangtung wawuh kakujur. Tah. Urang teh kudu wawuh saha urang. Lamun urang teu wawuh kana saha urang berarti urang teu boga ajen. Nemawi dina ciri wanci cara mangsa urang ngigelan jeung ngigelkeun zaman teh kedah narosel apa saha urang teh. Da sanes kahoyong urang diciptakeun jadi manusia. Kersaning nu maha kawasa. Jadi manusana lain kahayang urang diciptakeun jadi urang Sunda. Urang Jawa, urang Batak, urang Cina, urang Jepang, urang segala bangsa. Jadi urang kedah wawuh kakujurna. Jung nangtung wawuh kakujur ajeg tenget kapangadeg. Hurip ing wang hurip ing sun roh hurip. Nah nyawa langsung mah gumulung sabuder awun. Urang teh bagian tina jagat besar. Nemawi tadi ciri wanci, urang kedah apal karena totonden alam. Maca alam, maca kahirupan, alam ageng, alam anu aya dina diri urang. Nah, terus
Nya intina mah eta supados urang dina gelar pataremas rasa ieu teh pikeun nyampurnakeun jatining Sunda maksana nyampurnakeun teh atuh urang digelarkeun ka alam dunya teh tujuanna naon. Tangtosna urang pikeun ngarumat alam pikeun hirup kumbuh babarengan jeung bangsa-bangsa anu beda. Bangsa teh lain saukur bangsa jelema, bangsa tutuwuhan, bangsa sasatoan, jeung alamna. Jadi orang diciptakeun ku Gusti hirup ke alam dunya kudu wanoh. Oh karena tangkal, karena tatangkalanana, karena sasatoanana ka alamna. Didinya karek urang ngarumat alam jeung lingkunganana. Allah Tah eta teh mangrupi nilai-nilai tadi teh nya petuah-petuah pangawuruh-pangawuruh anu zaman kiwari tiasa ku urang dipasieupkeun sareng zaman kiwari atau misalnya ngarumat alam kapungkur mah panginten tatanena ku cara diwuluku atanapi kumaha atau ayeuna mah panginten ku cara-cara anu langkung aya hidroponik teh aya sagala teh sagarutin tah aya hiji deui kitu nya hiji deui ieu manawi urang tembangkeun deui kitu nya mangrupi lagu pamungkas ieu nya malih warni Kang malih warni sayogi atuh war Siliwangi anu malih warni mindah rupa milar pajajaran palias pondok lakon Siliwangi nu ngantun oge da mulih deui mulang ka pajajaran ngaping seueuputu ngalang galuh pakuan Siliwangi kiwari geus tandang deui ngaheuyeut tatar Sunda tah upami lesek ieu sok rada ngageuri margi aya dina sajarah Sunda nya cenah pajajaran teh runtag teh karajaanana tapi nilai-nilai budaya jeung kaluhungan karuhun Sunda baheula masih natrat di kiwari nu mawi karuhun baheula ngaamanatkeun jaga baris ngadeg deui pajajaran Wanda Anyar lain hartina ngadeg deui kerajaan pajajaran tapi nilai-nilai hade luhungna pangawuruh karuhun baheula ku mangsa kiwari geura adegeun deui ka sapajajaranana jadi dina pan ayeuna mah urang katingali beda saeutik paham durdar beda saeutik naon parasea tah nu mawi urang mah kitunya anu masih kene gaduh kareueus gaduh kene naon itu kanyaahkeunna budaya Sunda candak anu saena tina perkembangan nilai-nilai budaya karuhun kapungkur terapkeun implementasikeun dina Wanda kiwari da urang mah ngan saukur nampi warisan pikeun saha urang ngamumule budaya Sunda lain jang urang kanggo generasi urang kapayuna kitu tuh amanatna luyuh pancing logo negara urang berbeda-beda namun tetap satu jua Bhinneka Tunggal Ika Bhinneka Tunggal Ika ulah jadi Bhinneka Tunggal Teugeul beda saeutik pasea beda itu ieu pageuleuh-geuleuh ulah daya saruana nyeta rasa nya kagiranya laras sanajan urang beda bahasa tapi lamun misalkeun urang cek batur mah mentimun cek urang mah bonteng ulah dipasiakeun beda bahasa nama da tuduh barang nama kadinya keneh punten kan sae duh punten nah ieu Kang Ira mohon alo teh janten emut kan di urang teh di Sunda teh aya nu namina aksara hanacaraka nah di zaman ayeuna urang-urang teh kirang uninga kanu aksara eta kunaon Kang panyaobna Kang penyebabna kahiji panginten teu diwanohkeun tingawitan di kulawarga kadua dina kahirupan di sakola dina atikan oge panginten kirang di
dibudayakeun dina pendidikan. Katiluna panginten ya eueuh deui kana kabijakan ti para pamimpin urang gitu nya. Sanaos tangtosna upami berbicara di lingkup Jawa Barat kan aya perdanya anu memang entos masihan ugran yen basa aksara seni budaya ieu kedah dimekarkeun deui. Tah tangtosna memang teu gampil gitu ieu proses budaya mah nu namina kedah proses anu sifatna naon gitulah meres manehna kedah bag-baganana kedah bertahap gitu. Waduh. Mawi ya wayahna kitunya urang kedah mukaan deui pangawruh-pangaweruh diajar huruf aksara eta. Sanes diajar aksarana tapi nu pentingna oge eusina. Eusina gitu. Tapi kan kumaha urang bisa ngarti eusina lamun teu bisa diajar aksarana. Kan gitu. Ah sugan we atuh meureun nya. Nya atuh da kudu wajib eta nu urang eta teh. Nya atuh meureun teu diwajibkeun di mana-mana atuh. Urang kudu daek neangan sorangan berarti nya. Mohon. Gitu leres. Oh gitu nya. Tapi Kang kieu nya abi teh sok kaemut naon anu jadi kendala bangsa urang ieu pikeun ngamumule budaya. Ah kunaon gitu kan? Sabab urang teh sok aya paripaos sok hilap kana purwadaksina. Aduh. Dina wayang mah maksud disambut teh purwadaksina purwa. Tapi itu biasanya. Tak ahlina Kang Cepot eta mah kumaha cik Kang Cepot? Hah? Purwadaksina kumaha tadi teh? Purwadaksina purwa. Purwa Teh wiwitan. Daksina wakasan. Tah. Emut kana awal sareng akhiran. Kitu mah kan? Leres. Oh. Mun urang emut kan awalan kanu akhiran minimal urang teh hirup teh bener. Mun urang eleng wiwitan tangtung moal kemalinan laku lampah pake aturan hirup moal kesasar ke lampah. Why? Jinot. Sapraku ukulele nepi ka kitu hebat. Jadi moal pati-pati sepuh karuhun urang masihan budaya nu kasebat warisan budaya. Dua warisan budaya, tangible sareng intangible. Anu sifatna tak benda sareng benda teh. Upami anjeunna teu gaduh kanyaah. Tah. Pikeun putra generasi turunanana. Tah ieu mah sakantenan ieu nuju ngabahas ieu. Kumaha? Ieu teh benang merahna naon ieu Kang? Nu ti karuhun urang, tinu budayana, tinu adatna. Minimal anu masih tiasa diterapkeun lah dina kahirupan di zaman kiwari ayeuna. Saya patarosan teh. Dina pemahaman nu namina budaya atau napi culture, cek bahasa keren mah keren saeutik lah urang Sunda ge bisa keren culture gitu nya. Aya nu kasebat sistem nilai. Margi eta eusi ruh tina kebudayaan teh. Biasana nilai sistem nilai ieu anu sesah robih. Dinu kasebat budaya eta. Nah, naon anu kedah tiasa benang merah dicanak ti kapungkur nyata sistem nilaina. Sistem nilai ieu dibentuk dina hubunganna eksistensi masyarakat sareng alamna. Janten upami nilai mah ibaratna kieu. Nilai kahadean mah kan carana mah beda bisa kumaha-kumaha bae. Abdi nya ka Kang Prima, eta nilai Sunda teh asihan, dedehan. Ya. Kapungkur mah panginten masihan beas atau ayeuna mah masihan artos kan gitu. Tapi nilaina nu pentingna mah nu mawi benang merahna nya eta urang kedah memahami mempelajari kumaha etika jeung adab-adaban karuhun urang baheula. Etika kumaha, adab-adaban kumaha? Etika kumaha urang jeung mapada manusia samuduna salaku sesama manusia. Etika kumaha urang jeung alamna sabab urang ditanggung jawabkeun ku Gusti nya eta makhluk anu eling, kudu kumaha urang hubungan jeung makhluk anu cicing jeung makhluk anu nyaring. Etika urang jeung kahirupan-kahirupan anu memang hubunganna jeung dina sapopoena. Hartosna di dieu etika ieu, adab-adaban ieu pikeun pangenyed di mana urang ngamekarkeun budaya. Nilai-nilai ieu ulah leupas. Upami nilai ieu leupas tangtos budaya amburasut. Waduh, ieu luar biasa. Ieu hatur nuhun pisan Kang Ira kanggo kacindekan sami-sami hapunten nya sanes bade guminter atanapi minteran ieu manuk sakedik sakaterang laras sareng teu nama mangga ka masing-masing diguar deui dilenyepan deui. Kitu we. Satampi pisannya, satampi pisan. Tah kedah leuwih sumanget deui Mang Prima. Dina ngaguar budaya urang pikeun ditincakeun ka hareupna. Jadi kan bae urang modern beda itu ieu ge ngan cing inget kana purwadaksina teh ditincakan urang sebagai urang Sunda gitu kan. Mang Cepot. Hebat. Pisan lah.
Semuanya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Aprima. Kan cepat. Halo. Gusti. Mas karunya tong sesarkan wae. Aduh. Ieu naha datang-datang melisigan hubungan seserian wae. Sedih teh. Aduh. Atau satu tong sesarkan karunya. Aduh mana teh. Ieu kumaha kejadian nepi kejadian. Ieu ari aya warga anyar biasakeun laporkeun ka PRT. Kapan aloge kamari ge dicarekan ka PRT aya warga anyar. Eta mah sarwana baru. Ieu teh Mang Aman. Alah. Aman ieu teh. Sugan teh belut hirup. Karunya tinggal. Sugan teh belut celian teh ieu sugan teh. Cepot. Aduh. Sabar. Ieu naha bisa jadi kasep kieu. Prima, kasep di mana kieu? Ari mana ya teh nepi ka murungkut kieu aduh setruk. Lain lo ieu teh lo. Kieu caritana nama lo. Kumaha manggas. Penting kan orang teh keur ngobor. Saya belah dia, neangan dia. Iya teh di belah dia ujug-ujug. Buka jeung belut. Saya aja belut. Belut ucapkeun aji, sieu ucapkeun belut. Garelut. Da mana mah atuh ya ngobor jeung pe artis artu ieu pan Anjas Monica. Agnes Ulah buka rahasia. Ya kumaha eta kejadianna bisa kitu? Bisa nepikeun ka arah Pas ini. saya Apana kieu? kumaha. Abi teh kan ke sisi galang keur kieu we tah. Di mana? Di galangan teh. Galangan saha? Kieu we tah. Nya galangan saha? Galangan tetangga batur. Abi teh kieu we tah kana galangan teh tah. Heeh. Ningali aya belut. Di hareupeun. Heeh. Molototan belut teh. Dilotok ku abi teh. Belut. Ayo mana ngadon ka urang, amangna urang belut. Api mah pilih pada diketerang. Pada dijelaskeun deui. Dengar. Apana kieu tata dijamin. Lain. Coba Cepopon sana nanyakeun dia udah kurang jelas jauh teh. Kurang paham, Cepopon masih kurang paham dia. Abi ngartos. Apa Bade? Apa Bade? Wah. Satu Bade dijelaskeun deui ku Abi. Kan abi nu ningalina nage jadi Aprima kurang jelas eta galengan. Atos. Apaan gigereun pisan? Ieu anu teu jelas mah Mang Cepot tadi ngan seserian Mang Cepot teu jelas. Tapi Aprima memang aya versi lainnya caritana teh nya. Aya Mang Cepot. Alo mah apa kayak di PRT kejadian anak Mang Cepot mah alah tara diregepkeun Mang Cepot. Apana kieu, Pat? Wah. Sok teh cakeudeung. Halo, Lut. Oh, disangkana urang, sing horeng maneh. Eta masih aman, pantesan atuh digabruk, atuh beda. Punten Lut. Pasti ya gitu. Panan kieu aja. Kita belut teh. Aman kumaha tadi teh? Jelaskeun deui. Aya nabi teh nagalengna. Tuluy. Aya belut. Ngarontak. Itu cerita nama. Oca Bade. Di Kurawa kusaman. Dirames kusaman. Kumaha aman ceritana. Geus deh. Bisa. Jika nu dendam manehna. Wah, Bade apri. Ada. Atuh apri mah kali ya Allah. Atos cekap. Apana kieu? Cing jadikeun pelajaran eta teh. Mantap lah cing ogo di galengan batur. Nah belut ge meureun apaleun, ieu mah lain dunungan urang.
Eta belut teh apalan tapi keur ngurang. Ada tuh apalan. Keur Keur ngobor. Keur ngobor. Apalan kieu? Enggak. Isin ku Kang Ira atuh Kang Ira kade. Kayak da abg bade ngurak heula, bade ti payun heula we. Udah naon Kang Ira. Aduh, Kang Ira punten dia hareureuy wae di bumi teh nya. Tapi sekali hatur nuhun pisan. Sami-sami. Hatur nuhun pisan Kang Ira. Pisan ya. Kang Sepot nuhun ya. Sami-sami Kang Ira hatur nuhun. Abi bade ngurak heula nya. Ngurak belut. Ngan moal lambokot gitu mah. Mangga sadayana. Mangga. Aduh, sampur asuh. Rampet. Aduh, Apalan kieu nya? Bos. Ayo we. Oh, era kudulur coklat di lalanan Joanan ya. Bebersih heula. Nya atuh da abi kedah tamas meureun. Nya, Tapi tuh. kasep kieu cep. Kasep kieu. Apalan? Dulur coklat urang tepan deui ieu nya minggon payun ieu nya kade ulah hilap ditonton terus Napak Jager Pasundan Niang Tandang. Di subscribe channelna Napak Jager Pasundan Official, di like, di share, di komen, jangan diskusi. Nya loncengna Bunyikan. tong tong. Sarang hiji deui ya, di follow Instagramna Napak Jager Pasundan. Kanggo ninggal hungkul aya edukasi, informasinya budaya Sunda. Terus ya, tingali raksukan enggal. Acuk NJP. Bagian. Aya, matakna tinggal we pokoknya mah di Instagram Napak Jager Pasundan. Terus oge sok aya challenge. Sapertos tadi aya Neng Dini. Direncanganku Duta NJP Kang Dodi Kiwan. Ya. Hatur nuhun kanggo dulur coklat anu tos manco nya urang sasarengan nya nyebatkeun hatur nuhun sampurasun. Jarum coklat